Kiwari harga hand sanitizer anu dijarwalan beuki ngajal wae. Tapi pamirsa ulah ngarasa lowang dumeh aya bongbolongan anu efisien keur nyieun hand sanitizer kalawan mandiri. Panakitu bahan keur nyieunna kawilang basajan ukur butuh alkohol, gliserin jeung cai. Rak-rakan nyieun hand sanitizer anu dilakonan ku tim Vertical Rescue Indonesia teh kawilang gampang tur bisa dijieun ku saha wae. Sajumlahing petugas Vertical Rescue Indonesia anu pernahna di Jalan Pahlawan Kecamatan Cibeuning Kaler Kota Bandung keur memejehna meraktekeun cara gampang nyieun cairan antiseptik atau hand sanitizer. Prak-prakan nyieunna kawilang basajan, ukur butuh alkohol 80% anu dicampur jeung gliserol atau gliserin, tuluy tambahan ku cai meunang nyuling atau aquades. Dinamprona keur saban 1000 ml hand sanitizer, alkohol anu digunakeunana nitih 830 ml anu ditambahan 15 ml gliserin turta cai meunang nyuling keur ngencerkeunana. Saestuna hand sanitizer teh fungsina keur masyarakat anu boga karep kukumbah leungeun tapi seseuteun cai bersih jeung sabun. Samalah eta cairan antiseptik ge leuwih gampang dibabawa make wadah anu bisa disimpen dina saku baju atawa kantong. Hand sanitizer dengan bahan-bahan yang masih kita bisa cari di pasaran, kita bisa meracik sendiri sehingga kita bisa membuat hand sanitizer ini lebih murah. Kita menggunakan alkohol teknis yang konsentrasinya di atas sekitar 80%. Nah, itu kalau kita akan membuat nanti jumlah totalnya 1 liter, kita masukkan alkoholnya sekitar 830 ml. Eta hand sanitizer jeunan tim Satgas COVID-19 di Vertical Rescue Indonesia teh rarancangna bakal dibagikeun kalawan gratis ka masyarakat di mangpirang tempat umum, kawas di terminal bus, angkutan umum jeung pasar. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.